ulah nungguan ka Ramadan da centang nepi ka Ramadan ti ayeuna waca Quran teh gitu. Ya menungguan ka Ramadan jam geus leungit Quran ge teuing di mana teh tanganna di para teh ulah nungguan ti ayeuna ngaos Al-Qur'an. Lamun hayang hirup bagja teh mah ibu ari menguasa hirup bagja mah. Jadi hayang hirup bagja mah kedah dawam. Bahasana Kangjeng Nabi ge dawam. Sanes tadi juga tadi usun kerbutuh waqiah 40 ada ya kerbutuh eta mah apa moal eta nu dawam teh unggal dinten diaos. Da Quran teh lain Yasin hungkul kade ieu mah Yasin Quran teh apal teh mah dibaca teh sataun teh Yasin we haban lain kul hungkul Quran teh gitu ya. Sanes tabarok hungkul pan Al-Baqarah ge aya. Al-Baqarah macana ayat kursi hungkul urang jeung akhir gitu. An-Nisa ge pan aya, Al-An'am aya, gitu seueur Al-Maidah aya. Kedah diaos teh sadayana aka berkahan. Dam jaminu dawam maos Al-Qur'an, maut syahid. Gelutuk teh maut tat sedawam Al-Qur'an urang teh. Seueur pan kamari nguninggakeun ka guru ka abdi. Alhamdulillah sudah nuju dibongkar eta makom eta MS eta teh je. MS pan dialih-alihkeun makom eta ka pun korbin rejeng teh. Dialih-alihkeun saur pa guru teh cenah alhamdulillah ya pun bojo. Sarungit cenah. Padahal tos sabaraha tahun eta teh. Hantunkeun teh. Masih keneh utuh keneh. Oh, dah kapungkurna ahli ibadah. Hampurna ngaos Al-Qur'an namanya ari ka majelis taklim. Dibuktoskeun ku Allah teh leres eta teh jalmi-jalmi anu soleh ku Allah teh moal dieukeun jasana teh di Mekah man Wahabi di Mekah teh punten beunye lamun urang ninggal pan urang teh sok kamari teh anu ngantunkeun jadi Pak Ode Pak Sanode kira teh jajab ku abdi teh eta nya ninggal di Mekah pan hari di Mekah mah beda jeung di urang ngurus mayit teh dia labunnya dia diapik-apik di itu mah make naon selang teh selang motor teh ada alamat teh tadi lebetkeun kana eta teh alungkeun we dilebetkeun sugan di adanan teu meunang gitu nya eta anu dilebet teh jalmi-jalmi teh dilebetkeun ka handap teh di mana-mana tos saep da eta ulangan atos gentos nu sanes mana aya ulama-ulama orang Indonesia dugikeun ka ayeuna keneh masih keneh pungkerakan aya keneh matak Syekh Nawawi Al-Bandani masih keneh aya di mana teh henteu dibongkar ulama Indonesia hiji-hijina teu dibongkar da bari dibongkar aya keneh gitu teh oh ieu nanda keneh mongkeun ulama-ulama jalmi-jalmi saleh teh ku Allah teh moal dia hakan ku naon teh kremet teh cacing ku teh mawi tah ieu diantawisna saur Kanjeng Rasul dawamna Al-Qur'an teh mautna syahid tanu syahid teh kitu mautna teh moal kenging ku di moal bolai ka ieu tah diantawisna teh jalmi anu ngahormat raja be sapertos kitu tok ayeuna mah sakedik rek naonnya leuwih anu biasa saum sabadintanya kiatna sadinten heuh pek sadinten da saum sadinten dina bulan Rajab mah sami jeung sabulan eta teh kitu nya alhamdulillah nya sabulan sadinten sabulan lamun sadinten eta teh lamun 7 dinten saur Kanjeng Rasul saum 7 dinten ya sasi Rajab ku Allah teh ditutup pintu neraka anu 7 ya ibu saum 7 dinten tutup para pintu neraka anu 7 sauna 8 dinten dibukakeun pintu surga anu 8 dan ieu teh kaagungan sasi Rajab tadi dinya kabar kana mawe tadi urang ngadoa ka Gusti Allah teh hoyong diberkahkeun Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan naon teu berkah teh ziyadatun fil tadi teh wihan deui bilih hilap ciri jalmi berkah teh di mana boga hirup